Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat kudrat dan iradatnya kita dapat berkumpul bermuajah di haflah yang mubarakah ini. Salawat beserta salam marilah kita curah limpahkan pada junjungan kita, a'ni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, sahabatnya, dan kita selaku umatnya yang insyaallah masih taat dan patuh pada ajarannya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, pada pagi hari ini saya sebagai pembawa acara yang akan membacakan susunan mata acaranya di pagi hari ini dalam rangka prosesi akad nikah saudari Nadia Septiani, putri pertama Bapak Oni dan Ibu Miong Sarmiah, dengan saudara Budiman, putra bungsu Bapak Haji Abidin dan Ibu Hajah Yayah Asmirah. Pada hari ini, Sabtu 29 April 2023. Adapun susunan acaranya yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua sambutan-sambutan, yang ketiga acara inti atau akdun nikah, dan yang terakhir tutup atau doa. Baiklah, mari kita tingkatkan kepada acara yang pertama yaitu pembukaan. Mudah-mudahan untuk membuka acara ini, marilah kita membaca suratul Fatihah agar prosesi akad nikah di pagi ini berjalan dengan lancar. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baiklah, mari kita tingkatkan kepada acara yang kedua yaitu sambutan-sambutan. Untuk sambutan atau prakata yang pertama akan disampaikan oleh petugas penjemput kepada al-mukarram Ustaz Dayat. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa nadaba ilaih wa harama sifah wa wa'ada alaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Langkung tipayun, hayu orang sesarengan manjatkeun puji sinarang syukur ka Allah Subhanahu wa taala, anu mana mantenna parantos masihan mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana, terutamina nikmat iman sinarang nikmat Islam. Oge kalaya nikmat sehat wal afiat, nikmat jasmani, nikmat rohani. Alhamdulillah dina enjing anu berbahagia ieu, urang sadaya tiasa kempel di haplah dina raraga nyaksenan akdu nikahna putrina Bapak Oni Neng Nadia ka Cep Budiman putrana Bapak Haji Abidin ti Parenca. Mudah-mudahan kalian kempelna urang sadaya di tempat ngajantenkeun hiji wasilah rungsurna rahmat barokah serta ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat kali salamna mugia tetap dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka keluargana, ka para sahabatna, tabiin tabiatna, tugdugi ka urang salaku umatna anu nuju belajar sareng berusaha mengikuti kana sunnah-sunnahna
pamudah-mudahan urang sadayana diangkan sebagai umatna tur kenging syafaatul udma di yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadiroh anu kusim kuring dipikah hormat, sim kuring didieu cumarios moal seueur moal panjang lebar ngan saukur bade ngalaporkeun penjemputan bakal calon panganten pameget anu nami Cep Budiman putrana Bapak Haji Abidin ti Parenca. Tadi enjing kirang langkung tabuh tujuh sim kuring sarengrengang kenging mandat ti kersana Bapak Oni selaku sepuhna Neng Nadia kanggo ngajemput bakal calon panganten pameget Cep Budiman putrana Bapak Haji Abidin ti Parenca. Alhamdulillah berkat dorongan doa ti para kasepuhan, dorongan doa ti sadayana dimulai angkat dugi ka tempat anu dituju serta mulihna deui sim kuring sarengrengan dina kaayaan salamet dina kaayaan kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sadugina ka tempat anu dituju sim kuring sagala naon anu amanat diamanatkeun ku Bapak Haji Oni parantos didugikeun parantos disampaikeun. Sim kuring sadongkapna kaditu alhamdulillah kenging panghormatan kenging jamuan anu luar biasa ti keluargana Bapak Haji Abidin. Cek paripaos téh mah anu henteu aya geh diaya-ayakeun anu tebih geh dicaket-saketkeun saking ku ngahormatna ka sim kuring sarengrengan anu ngajemput bakal calon panganten pameget. Atuh sim kuring ngadugikeun pamaksadadananya eta bade ngajemput putra Bapak Haji Abidin Cep Budiman. Alhamdulillah ku kersana Bapak Haji Abidin ieu bakal calon panganten pameget Cep Budiman henteu dihesekeun henteu dikoretkeun sehingga alhamdulillah tiasa kacanda ku sim kuring serta tos aya di tengah-tengah urang sadaya. Ngan sate acana sim kuring badai tumaros sila ka Bapak Oni nah tahalah laras iya laras bilih lepat gitu ta. Hadirin hadir wal hadiroh anu kusim kuring dipika hormat hapun tenadei ka Bapak Oni bilih bae sim kuring dina ngalaksanakeun mandat atanapi tugas anu dipasikeun ka sim kuring sarengrengan iya kirang sapa godos sareng manah Bapak Oni sakeluargi. Panginten eta bae anu tiasa didugikeun kirang langkungna hapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لعزته واستسلم كل شيء لقدرته وخاضع كل شيء لملكه فسبحان الله سريع الأحكام المميز بين الحلال والحرام سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para sepuh, para bapak, saderek sadayana, sabagda simkuring nyanggakeun calon panganten pameget anu nami Cep Budiman bin Bapak Haji Abidin sim kuring ti Parenca sarengrengan
ngangkel ngeyeut ngabandaleut ngebat-ngebat nyatang pinang cek paripaosna dongkap karompokna bapa oni sakula wargi cek paripaosna cek paribasana tejingjing tebawa cuman aya sakedik seueurna kagegelan anu ibu bapa parantos ningali dicandak ku para delegasi atanapi rombongan ti parenca ieu ngan saukur nyaeta mangga nyanggakeun sadaya daya sakitu buktosna mudah-mudahan tina cacandakan simkuring sarengrengan tentuna aya manfaatna kanggo kulawargi di dieu mugi katampi. Kanggo salajengna para sepuh, para bapak, saderek sadayana, sabada simkuring nyanggakeun masrahkeun calon panganten oge nyanggakeun nyaeta cacandakanana anu dicandak ku para ibu para bapak ti parenca. Dina ieu saah simkuring baris amanat kanu janten putra simkuring amanat anaking cep budiman nalikana anjeun kin parantos janten suami janten pimpinan tikna kulawargi usahakeun diniatkeun karena Allah subhanahu wa ta'ala tentuna anjeun sing tiasa ngajaga ngaraksa supados kulawargi anjeun menjadi kulawargi anu harapan sepuh anjeun yakni sakinah mawaddah warahmah tina sakinah mawaddah warahmah mual timbul sakinah mawaddah tersebut lamun sakira-kirana anjeun duaan teu berusaha pikeun mencapai tina sakinah mawaddah warahmah eta. Bapak sareng ibu sebagai sepuh mung tiasa ngadoakeun mudah-mudahan anjeun sing dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawaddah warahmah oge menjadi kulawargi atanapi nyaeta menjadi harapan nu janten orang tua anjeun oge mudah-mudahan menjadi nyaeta pertikahan anu awal sareng anu akhir. Intina bapak ibu ngan saukur tiasa berdoa mudah-mudahan kulawargi anjeun sing menjadi kulawargi anu harmonis kapayun ketika anjeun sadayana parantos ngalaksanakeun akad pertikahan aya timbul perkawinan tina perkawinan tersebut Allah masihan nyaeta ka anjeun duaan hiji momongan atanapi seueurna mudah-mudahan sing dijantenkeun putra-putri anu saleh tur salehah anu tentuna menjadi harapan nyaeta anjeun duaan menjap nyaeta harapan sadayana harapan nyaeta tentuna kaum muslimin muslimat ahli ilmu ahli ibadah ahli taqarrub ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala anjeun duaan sing bagja dunia akhirat sarua turun anjeun ge sing bagja dunia akhirat bi barokati ummil Quran al-Fatihah.
Hatur nuhun. Eta rupina tisim kuring mewakili Bapak Haji Abidin kali Ibu Yayah sareng-rengan ti Parenca. Eta nu tiasa kasanggakeun dina ieu saah. Mung tentuna sateu acana dipungkas ka Bapak Oni sakulawargi. Hapunten sarebu hapunten boh mulih sim kuring sareng-rengan dongkapna ka ieu tempat kirang sapagodos sareng mamanahan Bapak Oni sakulawargi sim kuring sareng-rengan di Parenca mewakili Bapak Haji Abidin kalih Ibu Yayah nuhunkeun ditawakuf nuhunkeun dihapunten tina sagala kakirangan kakiranganana dipungkas wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wabillail hidayah wat taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.